lamun ngandelkeun ilmiah secara normal moal bisa kajen kuku mage. Tantaran Imam Syafi'i teh kapan waktu keur ngarang aya opat nyanana. Imam Syafi'i aya opat di hiji ngarang itu jadi ka hiji jadi ka dua jadi ka teu nyanana kene. Deuk kumaha coba eta? Deuk kumaha coba? Hayo. Jusenon gara-gara Syekh Nawawi. Begitu Syekh Nawawi masantren, begitu Syekh Nawawi masantren ka Mekah nu pertama. Kemudian ka panghiji jeung ngaran guruna. Kitu ngaran guruna, ngaran guruna, ngaran guruna, ngaran guruna nu di Mekah nu pertama datang ka ditu teh kuah kula. Asnawi. Urang Yaman begitu kadinya teh keur kabingungan, nyana bingung, bingung, bingung. Guruna. Kemudian saya Nawawi tepan kadinya ngebersihan, imah ngebersihan, nyapu ngepel. Barang di dele, di dinyana ayah kebetan, barang ayah kebetan, di dia teaset, di delean, ku Syekh Nawawi. Oh, keur ngarang. Gitu cek Syekh Nawawi. Barang di dele, di hareupna, di dia. Sapinatun naja. Oh. Kerengarang sapina, kakarat menang saparapat, itu diteruskan, isuk nangepel didinya kene, isuk nangepel didinya kene, menang saminggu ku Syekh Nawawi diperhatikan, temaju, Syekh Nawawi bebeja, mama, abdi ulah di teangannya, bade te ayahela, di kamana, bang sokot puluh pe, abdi bade indi tela mama. Atuh ai naon keperluan mah teu naon mohon Syekh Nawawi padahal mah di kamar bae 40 peuting teu kaluar-luar ngarang sapinah. Karang kunyana sapinah 40 poe tah sapinah ngarang sapinah 40 poe beres diteunen di mejanya na teu bebeja. Ngadoa heula peutingna tanpa abdi takabur. Tanpa abdi sombong, abdi manulungan ka guru. Lantaran guru bangona kesulitan, ieu ngarang kitab, ieu Gusti, ampura abdi. Ngabungahkeun ka nu jadi guru bae, abdi mah ieu teh mangnyeunkeun sanesna abdi, ieu teh nang Gusti. Bade disangakeun di meja, moal bebeja abdi mah ka guru abdi. Tendeun bae kadinya kitab. Isuk-isuk beres kepel kabeh. Dideuleuk ku guru, ieu sapinah saha. Dibukaan ku guruna. Ini ku aing di karang teh hayang kos kieu yeuh. Deh. Dibulak-balik beja bener ieu kos kieu ka hayang teh yeuh. Guguraan banyak ilang saya. Nang saha nu ngaku kabeh? Ai tadi nu ngepel saha? Abi Brozak. Wah, teu percaya aing mah kanu beuki ngarokok itu mah. Lantaran di gitu naon ngaranna ditanyakeun teh oh ngaku nu ngepel tadi saha aya nu bebeja Nawawi Al-Bantani tidak ada panggil ieu buatan manehnya sanes ah teu ulah sanes henteu abdi henteu hayo coba disumpah kulantaran disumpah ngaku ampura abdi lantaran abdi teh ningali mama, iya, bangun dek ngarang datang kadinya teu maju-maju saminggu abdi mah sodakoh bae iya. Ka guru. Bagus ya iya, nu ku bawa dek di karang teh kos iya iya. Masya Allah, alhamdulillah mah dicium ku guru. Ulah, cek mun saya nahu ulah dicium lagi abdi mah. Henteu tetep bae guru nyium murid, oh masalah. Lantaran iya luar biasa istimewa anak. Iya nu dimaksud ku mama. Dari karangan Syekh Nawawi 40 peuting ngarang sapina. Urang ge pernah ka babaturan maksudna nulungan ka nu saluhureun di deuleuh ka urang jeung teu anggeus. Isukna di deuleuh teu anggeus, isukna deuleuh teu anggeus. Ah, tulungan ku urang. Di malam yang sunyi kutulis sepucuk surat ini, berlayang tak bersayap, berjalan tak berkaki. Itu setan ta mah. Aku ingin menjelaskan, menguraikan tentang isi kandungan kepadamu Sarwiti. Aduh. Sebaikkan kanyana. Inang bisa ya.
Alhamdulillah. Ya ini nulungan. Orang bisa nulungan sudah cinta. Kita geserwa sudah kokennya sih. Isih Nawawi pohara jasa pak. Langsung ku guru na. Kita pindah masantren. Ya malah nurukan mama ceknya na. Dituduhkan lah ngaji ke anu ke opat guru na Isih Nawawi lah di Mekah. Keker cerita kakarak datang ke Mekah umur 15, baju ke umur 16, seperti kos gitu umur 15 tahun, maju ke 16 tahun, bisa ngarang sapidah 40-40 petik, itu maksud ngarang nulungan guru. Ngapa sana ngadengenain? Ngadengenain. Kunaon eta? Iya tahu wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ukur coba, maka ilmiah, moal kau ukur. Atau tama jalain Syekh Nawawi tama itu diberi caang. Mereka kusya Allah kudrot. Allah nempel tanpa hikmah. Yeh.